Get ready for the countdown. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Tahan. Udah jangan lama-lama.
Belum tanda tangan. Belum tanda tangan. Sabadani rapalan tidak dapat duaan pernah kacida ini dia
Geura sujud. Geura deku. Dipangpeuneun. Ibu ramah hidup. Geura tobat nyuhun pangampura kalayan pidua Sang Kanjeng. Dina hirup beber layar. Ngamudi parau hirup rumah tangga anjeuna. Anjeun. Aya dina panang tayungan di doa Allah Subhanahu wa taala. Prak anaking ngiririn ka ibu ka nini ka dieu sareng ujang adik ka patik. Dikedalkeun ku hidep langsung ka ibu deku mana dikedalkeun lisan langsung diwaler ku ibu dijape doa oge pangampura. Insya Allah doa mau jadi ngatrat salawasnya bakal merengan keparin kesehatan dan kawalan mana ayo nanti terus ke kak dikedalkan langsung kurang oke dia melepas itu Karena kami menolak dalam keadaan sakit. Ya, lihat.